siang ni ayah nu masih anti ditu ti dieu teh mak teh dikumpulkeun bang suaminya. Dari bubu lah. Mak teh meureun ngadidi ka warung ngadidi kitu ngalat dulu. Di canak beas di canak. Usaha. Aya nu nyana. Aya nu nyana, ya Allah. Eta dari bubu. Amun teuna pamasukan ti ditu ti dieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di video kali ini aku mau apa? Mau jumpai si bapak. Barusan aku lihat si bapak di jalan dan diminta-minta. Jadi mudah-mudahan apa yang saya berikan kepadanya mudah-mudahan bermanfaat bagi si bapak ya. Jadi tanpa banyak ngomong, oke kita ke. Ai tadi ya Pak. Nuju naon dia Pak? Nuju naon? Namina saha Pak? Namina saha? Pak. Tinggal di mana? Tinggal di mana? Saha Bapak? Nyakuta. Di Kuta. Mementari dona ya. Oh gitu. Air dari mah ulah. Oh air ridho Pak. Ya aya sahalit. Air dona yang meli eta udud. Oh gitu. Di rumah sarang saha. Mementari dona yang meli udud. Di rumah. Di rumah sarang saha Pak. Di rumah sarang saha. Di rumah sarang saha di bumi. Heeh di nya. Di bumi. Kota. Sarang saha di bumi. Dekat ieu. Dekat sama Pak RT. Beh lebak. Gaduh Putra teh. Gaduh Putra. Iya ti abdi aya saalit ya Pak. Mudah-mudahan iya nya. Mudah-mudahan manfaat kanggo Bapak. Iya kanggo Bapak. Kanggo di bumi. Kanggo di bumi, iya. Ya. Nah, kanggo bapak. Nah, jang bapak, jang abah. Ai urang urang mana kira? Hah? Orang Cidahu. Hah? Orang Cidahu. Cidahu. Heeh. Ning jauh. Pan bieu ningali ka dieu, nuju bapak di dieu. Cina ka dieu. Itu. Nuju amang bieu ningali. Orang Cidahu. Heeh. Ari di bumi sareng saha? Di bumi bapak sareng saha? Ayo urang mah urang nangka urang mah. Di Kuta. Di ngumara di Kuta. Hah? Ngumara di Kuta. Naon teh? Bapak ngumara di dieu? Heeh. Bapak sareng saha di rumah? Ngumara ka dieu ngeunseukeun awewe. Ngeunseukeun awewe. Heeh. Tapi si ibu aya di rumah. Mane mah nyapir we. Ari si ibu ya di rumah. Udah mulai kuret acan. Oh gitu. Ya banyak ya itu minta minta dia udah gitu. Ayo dari dia mau lah. Oh atuntungnya itu di rumahnya ho. Udut. Ari ai anak kemana tuh? Anak apa? Anak anak anak. Anak. Oh nggak sarowo. Nggak sarowo. Baik. Oh. Jadi ibu ya. Istri ada istri. Jadi di rumah duaan, ukur dua di bumi. Gitu. Oh ya, tak. Jauh di dia Pak. Bumi. Tahun 45 tak, kok berani? Kok berani? Oh, tahun 45. Oh, ditembak gitu. Tahun 45 dia berjuang. Ada apa umur Pak? Berani tanah air. Pak Karno, Pak Harto, Megawati jadi raja.
Ari Abah di Pak Karno. Diorang ke Pak Harto. Heeh. Pak Karno. Heeh. Pak Harto ku apa we Megawati. Raja. Dari 45 berjuang. Heeh. Nah, ini pakai berjuang ini sama sama apa? Leweng itu. Hari umur apa barah? Kau keseng larno kaya tak? Torek. Jalan Satapak. Eh, gitu tak? Hari ayana umur abah barah? Umur abah barah tahun ayana? Kamu dah salah 60. 60. Kamu dah salah. Sampai sel, seseng, tengok, talen, ngamalan. Oh, gitu. Ngalaman. Tahun 45 berjuang hanya satu. Tentang bangku, hanya tentang bangku Nukuron. Tahun 40. Penyebaran Koromolan, bahwa. Hari berjuang. Hari sehari-hari di rumah itu yang saha ya nak? Man? Di bumi sehari-sehari yang saha? Saha. Abah? Ibu, ngecaya. Oh, ngecaya. Ngecaya, ya. Inung, bapak ngecaya. Hari pemajikan aya? Hah? Pemajikan aya? Eh, pemajikan si aya. Oh, di imah jeung saha atuh? Di imah ukur duaan. Pemajikan orang Citugu. Orang Citugu. Di Bambang Jura kadinya. Ka kota. Terus di rumahna jeung saha atuh, Bah? Oh, ada bae mah. Mahnya heueun atuh. Heeh. Tadi itu hari apa di dia tiap hari di dia menta-menta tiap hari hari balik makin mal setengah genep sore hari balik mah arek oh iya apa atau apa yang di buminya ajang di bumi iya yang sahaya ajang abah memang ngahaja kan? Oh, ngahaja. Iraha kira? Hah? Entah pan tadi ngali. Ngahaja. Iya. Oh, ajukan tu ngahaja. Tadi pan ngali, abah di pergi dia. Jika itu, kayak gitu. Hah? Nya, iya kanggo di bumi ha? Bah? Iya kanggo di bumi canaknya? Ah, iya Allah. Ah, canaknya. Iya Allah. Oh, canak ke kawan di bumi. Ente. Oh, suka dupak mobil kera? Apa ni kata karak cager ni Esa? Oh. Kamera bulan di bulan luar. Ayo Esa kak. Apa tu belah sisi belah munduran duduknya? Oh iya. Mana yang kagak dupak di mobil? Ente, Pak, Ma, ente. Ari iya saha istrina, Pak? Sanes. Oh. Oh, aki Ma. Cabur. Kena ari di jalan sana sugane jangan jangan. Kan amanena teh. Untuk ngalandongan itu teh tadi nama. Oh, so ngalandongan? Iya, mbak kurang nangklak itu teh. Oh, gitu. Jang di mana? Abdi mah di Cidahu mah. Oh, iya, kita kurang nangklak itu. Dan aki-aki emak. Oh, kita okay. Sanes ih, sanes suami nak, sanes? Iya, gitu. Oh, suami. Oh. Entah abdi kan biar ningali pas bade jogging kadi itu dengan ningali si abah cete gitu. Jadi. Kaki ranuhuna ya udang mati. Iya mak, sealitnya. Alhamdulillah, jualan ujang nasi cager. Amin. Double lebih dia dongkapnya. Amin. Ah, biar tinggali gitu, cete power kayak gitu. Ya, ulah bedinya teing. Sok ayam mobil kena, sok ayam dia. Mana tercina? Oke, balik orang. Mana tercina? Saya diusaha.
mama abdi mama ayah nu mama sih aja boyong bawa to. Gampang mama sih di itu di dia ge mama gula minyak tarigu ayah nu nyanak di pasian beas di dinya dipeserkeun 2 deka dipangul ayah nu nyanak ari bumi ai bumi di mana kitu mah saung da bumi teh geus runtuh nyaung geus ngadamel. Ada bersaung macet ta sagede di paling mana bumina eta caket bakeun air Renda Manur Aji. Oh gitu. Ayo, ayo di bumi sarang sah berdua doang. Ya isare mawe jeung aki-aki. Oh gitu. Ujang teh amang naon atuh. Ari abdi mah nu tadi nu tos jogging gitu mah. Jogging olahraga. Heeh. Ya olahraga ningali si Abah. Pian ieu teh di mana ujang teh? Abdi mah di ditu meser di mana itu teh manggis bieu teh bari uih teh urang ka diheula teh gitu. Teh gitu. Dan munanya dipastikan ieu ya udah aya putra sike mawat meser lisa kan. Itu mah kan juga manggis meureun nyanak ieu ning urang kali. Heeh. Bia si Dede papanggih jeung maneh. Geus kurang reungeut. Oh, paingan atuh kudu tatari tatari. Yang geus kurang reungeut pas itu lah si kitu inge geus itu. Aduh, ieu teh naon ujang teh. Heeh, bias aon tah saalir aya rejeki. Mungkin abdi lamun aya rejeki deui mungkin abdi ka dieu, mungkin ka bumi lah. Itu ka bumi emak gitu. Ujang ni aya nu masih anti ditu ti dieu teh emak teh dikumpulkeun mang saminya. Tatari gugul. Emak teh meureun ngadidi ka warung, ngadidi kitu ngalas dulu. Heeh. Dicanak beas dicanak. Usaha. Aya nu nyanak. Aya nu nyanak, ya Allah. Eta tarigu. Amun teh urang mah ngadidi kitu ieu teh ngaburan. Heeh. Kan meureun milih mama lain teh nyuhun teh naon. Eta bapa ge ieu teh nyuhun kan meureun. Nya, heeh. Kitu ujang leuwih pikir ujang dongkap nang teh nya. Amin. Aki teh gitu di saung jeung emak. Oh gitu. Ari engke lamun mun bade abdi bade ka bumi bade naroskeun bumi saha gitu. Ah bumi bapa jungin ge saungna di lebah kan nya. Oh tos lebahkeun RT di dinya teh RT Usep ge aya abdi. Ieu awi eta mah katingali saung emak. Oh gitu. Saung sasa sedang kewo kapan itu ari runtuh. Jadi ku usaha dipangramalkeuna putra. Oh ku putra. Ingin saung we kana runtuh. Oh gitu. Mama mulan-mulan tarang datangkeun duit 1000. Uli meureun geus teu kaduga. Heeh. Geus aya pausahaan. Teh aki-aki pacen are ka jalan heeh didoakeun sing hasilé cek mah teh. Nya. Sing meunang ajang meter biasa reter mah. Heeh. Gitu. Mama sok ngadoakeun. Heeh. Teh tadina teh ieu teh emak teh udang nangkap mata di pelet gue ketemu. Oh gitu. Di pelet. Pokoknya nanti dah ya. Tadi nama untuk itu jangkung gede. Eh. Mata nampik seluruh hak. Cuma itu. Biak-biak. Tapi kalau air putra ya. Air putra seher. Mau terima. Mereka terbalangsak anguan teh. Gini. Kita masih ayah numasian orok ya. Ayah nama si Masihan, ayah nama Masihan, nama Masihan. Jadi ayah putra tinggal berhiji ayah nama? Ayah nama, ayah nama Ii, meren nama Aci, Dede, meren nama Ujarti, lima ayah. Oh gitu. Mulungkan orok, panematen. Oh. Daya tentu usaha, ayah usaha. Ayah usaha sana dulu, nyayang. Nyanyanya. Yang sariter, gitu. Ya Allah, ya kan bisa gila nu nyanak naon atau ujang jalan-jalan. Itu nyanak motor. Oh, iya. Mampere uya. Oh, nyanya atur. Mudah-mudahan kin abdi amang ka bumi lah nyamanya. Iya. Mudah-mudahan aya rejeki kin abdi aya rejekina kin amang ka bumi nyamanya. Abdi ge tak bade langsung men ka bade uih deui. Gitu nya mah. Guys, alhamdulillah. Jadi kita pembuatan video sosialnya kita selesai juga sampai di sini. Mudah-mudahan kedepannya nanti saya ada rezeki kita bisa nemuin lagi si abahnya untuk kita lihat keadaan kondisi ke rumahnya kayak gimana nanti ya.
Oke, jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.